Tah, geuningan ieu tukang warung teh kumaha teh? Warung muka teh? Nutup atuh da geus burit. Aing Dek meuli naon? Aing meuli susu dua, kacang hiji. Heuh, da geus kagok atuh meuli sakitu mah kagok. Ieu we atuh anu aya sate. Wah, kenyot dia mah kapake. Atuh mah kapake mah sate da dikenyot malah ayaan sayang. Le. Hayang nempo ping mulus. Di mana, men? Ngilu jeung aing. Bener ya? Dia. Ya. Oh, Mana? Mulusnya. Wah. Mak, mak, cing ecrek mere lalaki teh. Nah, kumaha kitu? Salaki batur ditawar-tawar ka urang, sok piomongeun wae. Nah, make jeung nyaho salaki batur. Aing datang ka imah teh hana sungkem, sugan teh indungna. Ari pek saha atuh? Pamajikanana sia gehel. Lebok sia puas. Euy. Lebok. Ti, ti. Aing mah ningali daun cau teh sok nyur-nyuran anjing. Nyuran kunaon? Jadi ingat memori ka tukang-ka tukang geuning. Ah, sia mah goblok ingat pas keur ngampar di kebon ya. Aing teu anjing. Gimana? Kenapa dulu puji aing. Goblok. Kaci polos meuli sakoteng. Banget mulus bolna hideung. Heh. Naon sih maneh pernah ningali bujur kabogo aing nya? Tuh. Ningali teh nyaho hideung. Ah, rumasaan. Berarti nyaho nya hideung nya. Heuh. Jadinya nu eta. Udah kan itu, udah anjing mah cicing wae sia teh gitu. Yuk, ngalamun wae bejana budak reuneuh. Heueuh nya eta men. Budak teh geus reuneuh diteangan lalakina euweuh can kapanggih. Teu kapanggih. Da lamun kapanggih mah ku aing mah dikawinkeun ngira-ngira we kolot. Ah, geus atuh kawinkeun atuh. Berarti sia anjing meureunan anu ngareuneuhan anak aing teh. Henteu, Ah, sia meureunan goblok. Ini pararantus kitu ari nu jomblo diuk kana pentara cau. Nah, mending ayeuna teuing daya macana berpasangan atuh dia mah sabar. Heuh, ngan iraha eleh keneh ku sendal capit di dinya mah. Nah, ngomong teh ka mana wae mah sarua keun sendal capit. Ya heuh atuh, alus keneh sendal capit berpasangan. Coba di dieu. Ah, lihat pemandangan sebagus ini. Iya, tapi lebih indah pemandangan momok kamu. Mesum deui we sia mah goblok. Anjing, ya knalpot. Ya knalpot racing, Bos. Anjing nyadana kumaha yeuh. Anjing mui. Orang hanap. Det, anjing asup. Ah, terus ka hanap pisan. Taek we anjing. Mulai, mulai. Aing mah handeueuh kadung teu dikawin baheula anjing. Sarua men kurang hanya kali diputuskeun euy. Asli. Anjing da aing ditinggalkeun si si mah ngabelan teh ieu non randa anyar. Oh, da teu lama. Burung anjing. Teu lama sugan aing kacangna euweuh. Cuma lintuh mah nya. Jadi kasalepetkeun. Tapi da sia mah sawak-awak heuncet dengan bawa. Goblok. Lainan ketawa goblok. Mi kata mi lepas. Serba salah aing mati. Masalah naon? Keluar ti peuting tiris. Keluar ti beurang panas. Aya nu ngeunah. Kumaha nya? Nu ngeunah mah keluar di jero haneut. Aing.